ieu ngaos tadi. Nah tadi kisah Pak Ali kan aya ngawas di panggung, da ieu di panggung aya ngaos. Ngan aya nu rutin, aya nu tausiah. Tah ieu rutin urang ngahasa nu kamari ayeuna ngan saya nu kamari hilap deui. Tah lamun aya catatan nu kamari nyambung di nu ayeuna. Dicobi Ibu Nurajin, awas ieu. Ibu Nurajin bakal kieu abi sing saha nu boga tulisan catatan anu komplit ti mimpi ngaji tahun kamari nu urusan sulam taufik catat ku ibu direkomendasikeun dina buku engke setorkeun ka abdi insyaallah dihadiahan satahun sakali ladang ilmu ibu disetorkeun ka abdi komplit henteu siap punya siap sok hitung-hitung jadi mahasiswa lah eta mah hitung-hitung kurang menyusun skripsi lah nya skripsi geus nah mungkin tinggal Muharram tereh kayak Muharram setorkeun Ustaz ye ladang pangaosan abdi teh di payu lan miti ngaji tanggal sekian ngaos nu dibahas anu proposal anu nu dibahas anu di lasal anu dibahas anu insyaallah lan bedakeun hadiah nama nu penting kerjaan heula berarti nu penting kerjaan heula ieu mah inisiatif abdi bukan Pak MUI jadi tamat ka abdi engke lamun anu aya bari komplit tulisanana nah kata Yogi jadi jangan sampai kieu ibu teh nu nganilaina ka abdi we jeung reng-rengan nu di panggung nepi katingat ku ibu teh cilehna sagede sieur ku ibu teh ditempokeun teh abdi jeung reng-rengan di panggung misalkan tah abdi rek puji ka ibu-ibu nu hadir nu istiqomah nu luar biasa aktifna luar biasa ngan abdi paenten secara langsung ngontrolna nya tadi teh tulisan ladang hasil tina ilmu hiji etang-etang bisa evaluasi apakah cara ngaos seperti kieu efektif atau napi henteu lamun tadi aya tulisan anu pas berarti efektif bisa dilanjut tapi lamun misalkan ieu ngaji teh teu aya asarna mungkin aya satu perubahan supaya lebih efektif atas banyak eta wih kana pasal paslun nah jadi disebut paslun cek bahasa santri paslun teh khobalun lil mubtada'i mahdupun wa taqdiruhu hada paslun wa irabu hada ha harfu tanbih da ismun isyaratun mabniun ismun isyaratun mubtada'un mabniun ala sukunin fi mahali rafi kaduna paslun khobarun bil mubtadi marfuun bil mubtada wa alamatu rafihi domatun dohiratun fi akhirih wa jumlatun minal mubtadi wa khabari la mahalalah minal i'rab tah karek paslun mun ngaji itu ngaranna eta teh karek paslun bari ka karek bahasa Arab ngatos henteu itu ngatos henteu nu dieu keun bae ke santri eta mah ke bahasa santri da urang mah ngajina ibu-ibu ngan priyogi lamun ngaji kudu ka bahasa sabab abdi wawakan nyebatkeun ieu ngaji lamun can apa dasar sumberna ngaji maka disebut paslun teh logatna ali ieu eta sabab pasluna khobar logatna eta kuduna mubtada heula ari mana mubtadana hada ngan dibuang jadi hada pas hada sebagai mubtada paslun sebagai khobar mubtada atau sakitu keun eta mah bagian pangasa guru sadayana deui kaituna yajibu wajib muncul santri mah yajibu fi'lun mudhari'un marfu'un li tajarrubihi annal hasbi wa jawajimi wa alamatu rafihi domatun dohiratun fi akhiri al-fa'ilu domir mustatirun wujubun takdiru ana oh sakitu yajibu wajib naon kewajiban ibu
Naon kewajiban bapak? Tah kewajiban orang sebagai orang tua yajibu ala wali sobi wasobiati. Tah kewajiban ibu jeung bapak ka putra pamaget jeung putra istri. Nah wajib tadi mumayyizaini anu pinter anu parantos balik teh pinter. Naon hiji kewajiban ibu teh kade aya murohumma bisolati. Jadi ibu teh kudu marentahkeun ka putra ka putri ibu teh kudu marentahkeun salat. Tah bu eta kewajiban. Sabab lamun ibu bapak teu marentahkeun salat ka putra ibu jeung putra bapak, engke di akhirat bakal ditanya pertanggalwalanana ku Allah Subhanahu wa taala. Cik abi teu maros ka ibu, bu ari salat hampang beurah. Pernah dipanggul. Tapi naha beurah. Galak tenan saya luar biasa di pamit. Jadi salat teh sirina berat punten ngangkatna ge ku dua panangan punten lamun urang salat kuleun sabelah kira-kira sah salat nanti salat ku panangan sabelah ngangkatna Allahu Akbar sah teh cek abdi mah Pak eta teh sah keneh salat sah keneh salat nama. Nah sababna da rukun salat mah lain ngangkat pananganna tapi takbiratul ihramna. Allahu Akbar tah eta takbiratul ihramna wajib. Lamun ngangkatna panangan mah sunnah. Ngalamun urang salat ngangkat panangan ke sabelah eta mah teu sopan ka Allah. Katos bentenkeun Pak sareng ka jenderal mah pakatutur cukupan kieu. Terus atuh lamun urang ngangkat salat ku panangan sabelah disarwakeun Allah jeung makhluk. Katos panjenengan aya dina Agustus sakedap deui ketika naekeun bendera cuk naon teh inspektur upacara Allah ieu teh kaluhur kan kieu geus teh ieu tawis kahormat kana naon kana bendera. Terus mun urang salat ku sabelah sarua Allah jeung bendera. Nah berarti eta teu sah salatna sah teu sopan ka Allah. Atuh kudu kumaha? Duana. Beda deui. Mun urang aya bendera diangkat terus diangkat dengan duanana eta masih darek eta polisi. Cek polisi kan. Tuh, kon kieu. Terus nah, bedakeun antara makhluk sareng khaliq. Urang nu ciptakeun, khaliq nu nyiptakeun, buktos Allah. Jadi ibu penting. Salat teh berat, leres berat. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri washolati fa innaha lakabiratun illa alal khasiin. Allah ya ayyuhalladzina hei jama-jama amanu anu ariman istainu maka prak geura menta tulung aranjeun Allah ta Allah bisobri ku sabar wasolati jeung ku salat ngan pa innaha maka saeuna salat la kabiratun eta berat illa ala khasiin angin kajalma nu khusyuk berat teh kajalmi lamun nu khusyuk mah salat teh tinggaloskeun apa. Jadi kewajiban kahiji ibu sareng bapak kaputra ayam murro humma bisolati hiji cacatet. Jadi lamun ibu nu sumping ka dieu pangaosan dasan miwaran salat kaputra maka can cupar kewajiban di hadapan Allah. Jadi ibu nanggung keneh beban dosa di hadapan Allah.
memang si parentah ku ibu teh budak teh tengah buku cuman parentah hidayah aya di Allah cek pangeran anjeun mah cuman parentah anjeun mah cuman usaha anjeun mah cuman upaya cuman wasilah nu ngerasakeun saha Allah ibu pangaosan ka dieu wajib apal nanti awas ibu pangaosan ka dieu wajib apa nanti henteu naon wajibna angkatna calikna ngadangukeunana eta wajib hukumna apal kapaham teu apal jeung teu paham eta mah hak Allah nu nganilaina nu ngalebetkeun hidayahna leres teh mata orang hamil pangaosan cupan kewajiban hirup leuweung teu pangaosan berarti teu cupan kewajiban hirup sareng Nabi diancam diuniakeun dina hadis asaddu nasi hasrotan yaumal qiyamah rajulun amkanahu thalabul ilmi fid dunya falam yatlub nu pangberat-beratna siksa jaga di kiamah teh hiji pamandat atawa istri nu aya kesempatan keur angkat thalabul ilmi ngan teu dimanfaatkeun ngaji init kana thalabul ilmina jadi bakal nalamsa hajida jaga di kiamah. Naudzubillah min. Jadi ya wajah-wajahna wajah surga. Amin. Ini wajah surga. Tidak katingal raraina teh luar biasa cahayana. Salajan geuneuh teh geuneuh di surga leuwih. Insyaallah amin. Ya robbal hoyong doakeun kitu hoyong. Nah atuh teh diaminan. Aminan. Insyaallah di surga. Para bapak alhamdulillah hadirna di rumah luar biasa pengawasan. Hatur nuhun bapak-bapak hadir, ibu-ibu. Tong ninggalkeun kuantitas, tapi tinggallah kualitas. Tong ninggalkeun seueurna, tapi sakedik tapi nilaina leres. Cik lamun dibere artos ibu mending anu beureum mending anu peang. Naon sababna? Nu beureum gede kualitasna anu peang leres deui nilaina Allah nganilaina dengan kualitas. Satu tah. Bisi kalian ngaos aja ti kaburan nanti bakal ka uleman deui ongkong. Satu kan kadua. Dan ngaos teh banyak ngaos. Nu kadua ayamurahuma bisolah. Kadua kewajiban ibu wayu alimahuma ahkamaha wayu alimahuma ahkamaha. Nah wayu alimahuma jadi atap tina naon tina ayamuro muncul santri wayu alimahuma awau harfu atpin nah gitu kan awau harfu atpin kumaha wa ayu alimahuma ayu alimahuma maktub ala ayat murahuma wa maktubun ala maktubin itu kan wa alamatu fathatun dohiratun fi akhirih muncul barudak santri keun urang gabungkeun we urang gabungkeun ngarah ka hartos tah nu kadua ayu alimahuma ibu teh kudu ngawurukan ka putra ahkamaha kana hukumna salat. Awas ibu kudu ngawurukan ka putra kana hukumna salat. Osok ngawurukan putra ku ibu di bumi osok diwurukan putra ibu. Awas bu ulah salamena ditemleuhkeun wae ka guru ngaji budak urang teh. Ulah salamena ditemleuhkeun wae ka guru sakola. Da di sakola jeung ngaji aya batas. Di sakola jam 7 masuk, jam 12 euy berapa jam. Ngaos ka pasantren ka dinya ka dieu misalkan jam sekian masuk, jam sekian terus euy deui leres. Sedangkan waktu teh 24 jam. Kira-kira bodak loba di tempat fasilitas ilmu, loba barangkali di tempat bumi orang. Seueur di bumi, maka ibu
sebagai guru, bapak sebagai guru di bumi harus memberikan satu pelajaran terhadap anak nu ngalangkungan sholat. Ibu mapan sensitif dengan kata bahasa yang begitu melembutkan. Beda bu, lamun budak digeroan ku bapana jeung ku indungna beda. Ai bapana geroan